raga mucungken sumber daya manusia unggulnya had depan revolusi industri 4 point out sakkuna sekolah Dina pepaung Ni sarariten Ingkatan Udara lalakonan Olimpiade matematika jeng say nyata angkasa matematik sa Olimpiade tawa Amso lakonan kalawan walatra di sakule Indonesia eta Olimpiadet pi meronjaatkan kamampmpu intelektual siswa karena ka genjah na kammajuan teknologi Dina revolusi industri for point o Dinerraga menchukan sumber daya manusia anu unggul yang harepan revolusi industri 4.0 nalika kemajuan teknologi bakal tumbuh lewih genjah tentara nasional Indonesia Angkatan Udara ngaliwatan Yasarini ngokolaken kegiatan angkasa matematik Saints Olimpiade atau Amso anu dilakonan kalauwan Mang di sakuliah Indonesia yang Eta Olimpiade ini no diiluanku Sakumna Siswa Sakola Angkasa Timimiti SD, SMP Tepika SMA Teh di Tarata ngaronjat kendaya Daya Intelektual Sakumna Siswa, Mareng Jeng Kamajuan Teknologi Anulih Genjah Eta Olimpiade Matematik Jeng Senteh, dipiharap bisa Nyumengatan siswa sangkan mampu Makalangan Dina Kamajuan Teknologi Dina Revolusi Industri 4.0 Seru sekolah ini yang bergerak di bidang pendidikan ini mampu memberikan segala bentuk materi yang e, bisa membekali anak-anak yang mengenal di jauh apa itu kan teknologi Rancangna kegiatan angkasa matematik Sains Olimpiade bakal dilakonan kalawan walatra di Sakumna Sakola Dina Papayung Yasarini TNI AU di Sakuliah Indonesia. Enkena Sakum Napinunjul dinana eta Olimpiadete, bakal jadi wawakil daerah na dina kagiatan Amsohambalan nasional. Yuana Kurniawan Bandung TV.